Sat, oke aku buat jeng suhunan Pemda sarua. Di alam dagang motor nepi kak. Dagang hewan aing kumaha ya? Di imbron kaman sukanya haji meuli domba ah. Dua kain jeng anak-anak nak gendang letik oge harga nak. Set ya si gaper. Cukup buat ngontok eta siting saya gaper. Wes. Da poe mah kumaha makan ya teh mah ditawarkeun ka haji. Yang si imbron heula. Si gaper tah. Laku gendang letik mah tanu letik ge. Mang Imron ka mana nya? Alau ah ningcan aya ieu teh. Alau ah. Budak apa kok? Sika-sikan. Woi. Naon saya ngangung mana eta? Oh, iya keur taun gawir ieu teh pugo. Si Imron ka mana si Imron? Si Imron. Tuh tadi mana? Itu dah ka tempo. Ning isi gahaneut ieu. Hah? Aing hook eta papakean. Ungung. Ungung. Lain budak SD apa SMA ieu teh? Apa SMA. Aduh, alawan ngapan tuh? Ngomong apa kos gitu? Ngomong. Di mana sih Imron? Mau nganterin ke si Imron? Hei, anterin ke si Imron. Di ditu, Imron aja ah. Anterin. Iya. Ah, ayo atuh. Kalau nak buka sih ya. Cak yang mau udah. Buset, tinggi gawe aja haji. Pilihan-lian aja batur tadi tendan di nubala. Mereka kuat dianggap berit nyayang gitu. Kadang-kadang di nubala. Kadang-kadang di nubala. Buset, tinggi aja gawe di nubala. Wah, emang ampun aja. Huh, untung aja ora ya. Ampun aja. Si kanil ke mana deh? Wah, ya kia can datang deh. Ampun, tinggan. Wah, goan bong-bong alona haji. Lamun datang kan. Dikencak ku ainil. Gak segera geten weh ya. Pujuh batur di gawe di tendan di nubala weh teh. Kita mantuan meni bongbong alona haji meni hara rese. Piak, wain si kandil kandil mana nil? Aduh, kedek nil, ya kedek nil, kedek nil. Dua kali mepuh kelenger nil. Ampun ah. Rese. Oh, itu si kandil yang saha. Bangun disasarin Mang Tumin. Kunaon si kandil disasarin Mang Tumin. Kadiyo deh. Aduh, ayo ngapala laur si kandil bawa-bawa bader ya. Oi. Duh, ayo nil siap masuk. Eh. Ulah sok ngariwakeun wae aing nanil. Puji digawe tadi kan beguk diajar-ajarkeun wae ge. Ngalah hayuna aya urusan yang Mang Tumin ieu pala laur ya. Duh, aing ah ka dieu wae deui tuh. Itu Mang Tumin ka dieu wae. Buset teng. Weh, ieu makhluk kunaon ieu? Buset teng kunaon ieu Mang Tumin? Aing nanyakeun dia kalah alaw. Yuk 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 yuk. Diukeun coba diukeun. Dah, ya mah. Sok. Enaun enaun Mang Tumin ieu teh. Aing itu rek jualan. Iya maksudnya ya ditewak ya maksudnya ya badar ya. Lain ditewak, mana jadi keur ngangangung itu budak punah jadi aya palaur da. Emang keur kanyaon keur naon? Keur ngungung gegituan. Aduh, ulah dikenca. Sok ngera-ngera uing ieu Mang Tumin. Ulah dikenca ulah. Ulah. Ah, jungkalipkeun. Ah, karunya teh anak. Duh, anak kana dia. Ye, ulah. Ya Mang Tumin, emang ieu teh maju teh kitu. Kitunya. Kitu. Duh. Aing arek iya naon nawarkeun domba hah nek nawarkeun domba domba heeh eh atuh domba mah urusan jeung Mang Sarkim mah Mang Sarkim mana keur eueuh kamari aing neh ngasih Sarkim heeh wah nya eta geh ulah dikitu kitu mah eta anak dieu mah rarasan teh aing nungtun domba na di kieu-kieu teh buset tengen eser aing nek urusan ka ditu ya nih eta iya ah tengen kalilaan mah jadi uang kitu we asal biak obat nake biak obat eta haji lambat merena mah diogola bener nu kitu mah Bang ala malulu. Oh, maksudnya naon nek nawarkeun domba? Kemari kan si Sarkim ngomong ka aing. Cenah manehna rek mau di domba haji jadi korban apa rek naon apa manehna gitu. Ih, emang bener kemari emang haji nanyakeun. Oh, si Sarkim ka aing nyamperkeun cenah kita nanyakeun domba teh jeung Sarkim sama aing teh nyaho. Oh, pasti nage jeung haji eta mah. Moal salah deui. Dombana di mana emang geus jeung uing lah urusanna lah.
Gusia mah sektor pararugu aing ngan keten domba ti aing murah dimahalkeun deui Gusia mah. Yeh, moal iya jeung Haji tenang lah, jeung nya. Oke atuh ke pokona mah ya mun aya Haji ka imah. Heeh. Nyamperkeun ka mana ka sawah. Heeh. Jakeun aya urang kitu. Oh beret dah ye. Duh, ngomong-ngomong sabatang weh lana. Aing mah sama kitu wae. Yeuh, duh di bangsa batang atuh uing mah biasa uring deh tuh sabatang weh nya punten ye. Itu mah cicing semulah yang udut dah. Udut didinya deh budak keneh mah. Punten weh lana yeuh mang tu pindah. Oke bejakeun kasih Sarkim ka Ki Haji gitu dom. Rumah daeng aya kemali ye, tumang gendang leutik hargana ge. Gendang leutik. Heeh. 35 gendang leutik kan. Eh kurang dikit itu gendang gede lah. Tapi rada sedap. Emang sabar aya gendang gede. Nya 35 jeung 35 meureunan. Bengep-bengepnya. Heeh. Lah kitu mah beres Mang Tumin ya. Siap, ayo. Mang urusanna jeung Wing. Ayo, Be, ngereuyo. Heeh. Lah, aing anu kos kitu deh. Dah, ajedogna sia teh. Haji ayo tadi. Hah? Haji. Heeh, ya di mah. Ai di mah. Heeh. Tumben Haji di mah wae. Cenah naonan tadi ditewak Mang Tumin dah. Ulah sok ngira-ngira wae na atuh eh. Iya. Cocokan. Ah, dah. Aya sih mah kitu asal biak obat. Dah, ngalah. Kosra gaji mesinnya jadi gerang, gerung. Macul. Di acara macul heulan. Dah, aya. Iya, dengekeun. Iya di acara macul heulan nya. Uing dek aditu yeuh nek Mang Kurba. Mual wawuh Mang Kurba babaturan uing nek nawarkeun domba lah. Urang pamana memeh ka Mang Kurba, memeh ka Haji. Deka Mang Kurba heulan. Nya. Ieu uing macul. Macul dia tah. Kalah. Kalah hantem bae kalah mah. Aya kalah eta. Hantem buntut nanggeus. Mang kalah mah dah. Pengen nyelenet atuh kalah leutik tah dah. Aduh. Weh, cicing nya ya. Lamun aya Haji nanyakeun ka dieu, bejakeun. Uwuh ka ditu kitu nya. Heeh. Heh tah macul heulan tah. Buruna halempang teh jadi ampun aing kumarik jadi tani na sia. Hayo. Pasang wae ke hideung atuh. Mangga ke hideung buru. Ya pejah keur hideung geseng. Alaw ah, wah Haji ka dieu. Jeung anu bude bujur gede ah. Alaw ah, ampun ah Haji ah. Hayo buru lempang teh leret pisan sih. Don. Oh, kemana si Imron Nel? Hah? Si Imron kemana? Oh, nyaw tadi teh kaditu. Kemana? Kaditu ojong saha tadi teh dek urusan naon meureun. Si Sarkim lain. Oh, Sugano, oh, si Mang Sarkim. Sarkim gadag mah salah si Sarkim mun mamaos si Imron keur gawe. Sia disiksa di dieu. Heeh. Aing mending mawa cai eta ka mah si Imron kok diguyur cai. Teh angka ditu gerage. Huh, tadi jukra tah. Alda. Hai sana hai. Gawe wae capek heueuh. Mana Aldo? Hah? Iya tah. Si Kani lain Aldo ieu Aldo di mana tempo atuh beungeut na kos naon? Udah Aldo. Wow lagi Aldo. Perkenalan lagi kan Aldo. Ai sia kenalan ka si Iro sangaran. Aldo waji. Astagfirullahalazim, sia beungeut kos kitu ngaran Aldo. Eh, aing ah. Atukeun mah aya timbang aran mah. Heuh, ayeuna mah tah. Pangjagakeun alo aing nyaing rek luhur heula. Heeh. Baik, siang si Imron. Kemana sih gak ada kayaknya? Si Sarkim mau siapa mau anak? Kemana sih gak nama itu tuh berem-berem? Wah, alau! Kadanya? Ah, tetulu si ditawaran nginum. Tidak Aldo, minum halanya. Ya. Alau ah, pengen diinuman. Siap. Alau ah, mau mani bucin ah. Iren mah ayahnya segala rupa yang diinumin ampun ah eta naon base aing mah base ah ampun ah anu ado ka basehan ah alaw ah base aya ah anu naon ieu teh anu eta teh ah ampun ah anu kieu. Ah, naon eta nu kitu ah? Aing ampun ah. Barasa. Ah, nginum moal. Ah, yang nginum ge kalah anu dibere nginum atuh ah, aing. Sudah mesa segala yang di naon tadi teh? Diinumin. Diinumin ku Neng Iren gitu tah. Alah, ah. Basa. Tadi geus diinumin. Diburak-burakeun tuh dagang meni ogoan. Eh,
Tapi pada mana jual-jual ini kan dia datang atuh ah. Sepi banget ieu jual-jual kanan ieu. At, dia ampun ini ah. Eh. Aldo. Arendi ke mana sihnya? Teka tempo irung-irungna acan. Duka dari teh Arendi teh aya anu nyamper tadi teh ah. Ih, awewe lalaki. Lalaki nu nyamper nama Arendi teh. Sugan teh awewe nyahopan. Iroh teh lope pisan ka Arendi teh eueuh duana. Alah, Neng Iroh lopena ka Arendi ah aya. Pokona mah I love you sakebon. Atuh sayang adok ge dilope-lope. Aya mun lope ka Aldo mah saparapat kebonnya. Saparapat kebon. Lega sakitu ge. Atuh ah sakitu ge nuhun ah. Nyaho kudu nuhun atuh. Ampun ti usaha aing meni kukurusukan deh. Aya mang kurba eueuh aing. Wah, aya mang cendol ieu. Tawarkeun ka mang cendol ah. Woi, woi, cendol woi. Woi, woi. Liwat atuh pisan teingan. Hat, ek naon sih? Naon sih? Diajak urusan teh kumaha ieu kabarna? Alhamdulillah sehat. Kudu naon ieu ka dieu? Aina langsung we nya. Eh naon sih? Aing nu nek nawarkeun domba ieu kumaha ieu? Saha? Mang Tumin, Mang Tumin domba ditawarkeun. Buset domba na mah kieu. Alus domba nawareun. Buset ieu domba ieu. Heeh. Oh, biasa cerita Spanyol domba na. Eh, mantap. Jadikeun geus amun aya mah geus lah. Tong dilakeun. Jadi tuh hayangna 35. Jadikeun geus. Jadikeun hayangna. Jadikeun geus dilakeun geus. Hayangna lamun jadikeun mah hayangna beres sore ieu. Daras geus lah. Lila teuing pamusan domba tuh daan. Wes sih. Ngomong-ngomong usahakan naon jadi ngerekes wena ieu. Usah teh kengalan tutut di geus geundae tutut. Dah, gimana ya? Tutut atuh di dieu aing ngabuh. Oh, nya. Buset, teuingan eueuh na ieu mah. Ah, juga teh tutut di dinya. Mau gua buset di dia tadi. Oh, wah, di dieu mah. Hek, juga teh tutut aing mah. Hek, geus domba we kana dombanya. Jadi geus domba tamung tumi di mana geus? Ya, usaha mah urang kana naon ya, usaha mah. Kana domba bisa. Ya eta kitu. Kana suku hantem. Ulah, ulah. Ngengkot beureun. Oh, geus kana domba we nya. Domba we jadikeun geus. Sokot 35 ge. Jadikeun. Urang mah untung mah ulah ngara gede-gede ah. Ulah, penting seutik yang nu mahi. Tah eta sikat ayeuna. Jadikeun. Ayo. Ayo geus. Set, ya usaha kana domba. Naon we atuh? Nah, manuk ya. Oh, siap. Benang deh. Kudeng kuahnya. Benang ya, kudeng kuahnya. Siap. Oh, ayolah, setik doi kuahnya. Tak salah. Untuk mana kodok, iya. Nah. Kuahnya. Tuh. Itu mana? Pernah jelema itu. Sahanya. Set aingan. Ya, goblok si aing dibanderingan. Tarang aing jenong. Astagfirullahalazim. Tengah. Waji. Astagfirullahalazim. Siap budak mana si babanding di dieu? Eta budak Tegal teh tadinya. Astagfirullah pengen aing tuh wah tuh siap babanding di dieu. Yo, manuk teh jager. Eta mah boga alam ulah dibanderingan. Ya. Dosa. Ih. Oh, dosanya. Ampun. Set ampura ya Waji ah. Wah, ya gua aing. Moal salah ye batur si Imron yang si Sarkim ya. Nah, si Imron mana ya? Aduh, wah, popoh kalilana ye dah. Aing dan karunya. Ya, weh, ye mata ungu. Yo aing mun naik nek lohor aing geus moal dihampura pisan gua aing. Aduh. Goblok-goblok sih budak. Mana sih taing tara aing jenong. Nih, Haji mah beukin ka aing kepeuting atuh. Astagfirullahalazim. Ih, aduh kumaha cenah ieu? Cek aing bodas-bodas aing mah blekok. Nya aing main tembak we aing bodoh teuing. Ah, untungna Haji. Jadi bager gitu. Aing cing geus yeun wae diomelan gitu. Omong omel aing burs aing ge. Alhamdulillah lah. Aduh, ampun dengan. Naon, Ji? Eh, Ti Amin. Mana eta? Eta kunaon eta tarang kulega geuningan? Itu aya budak babanding tarang aing dibanding pan burung panan. Syukur teuing ce aing. Ya mah kitu sakali teh. Cuma irah derek kena batuna tuh. Bener eta mah kena batu ye. Kena batu pisan dia mah. Eta ngomong-ngomong, ni atuh aing. Yo, ngomong-ngomong kopea kos budak santri eta men. Cunan Pemda ieu mah. Astagfirullahalazim, eleh aing mah atuh. Teh ka mana sih eta? Aing nek nawarkeun domba ka Haji. Domba? Mana domba na? Cenah-cenah meuli domba, Ji. Heuh, rek meuli, cuman atuh nanaon ge mun kudu nempuh labarangna, pantain meuli ucing di jero karung aing mah. Nyaho teh domba. Nyaho. Haji mah teh nyaman domba. Naon tah? Anu kieu Haji. Kudu nyaho domba Haji.
maksudnya naon sih nyabakan kieu janggot? Sang ledek aing min. Wah ini peupeus sia ku aing kalilaan mah. Ampun aji. Nama ini masalah nu kieu mah. Tekan jual domba, cenah haji rek meuli domba gitu, Je. Heeh, aing di mana domana? Domana itu di Tegal ku aing di Cangcang. Tandukan kan domana? Beuh, pokona mah teh nyaho. Ngaranna ge si Gaper hiji. Si Angsar hiji. Abrikan hiji, Je. Waduh, geus moal gagal ieu. Bara duit teu jual. Genang leutik lah, geus. Aduh, aing genang leutik. Aduh, leutikan deui atuh. Engke urusanna pokona mah sosorean ku aing domana dianterkeun. Heeh, geus lah. Ya, nempol barangnya ke bawah ke imah, nyak. Oh, ke dibawah ke imah. Oh, ya, istik lohre lah. Haji, sholat yang paling ingin, nanaon lah, itu mah. Kak Deta. Hayo, antodol. Yo, hari ini kedeg-degin nepi ya, kadi ya. Domba na tepi. Yeh, urang na. Urang tepi kadi itu langsung itu, meren. Entong, hari ini urang kadi itu urang uruskan domba. Ah, bener, nyak. Beren, hari ini nanaon teh kudu dicabakan helan meren domba na. Penting. Penting. Dicek kalau domba teh gede pahante na. Oh, yang kumanek balik dah tuh tiga lara bursu sate kumasih. Tempoy teh kegelengan, guru nama kali ngalengka. Aing ah, geus ayeuna mah kieu wae mah urang dek kukum baheulan ka ditu. Ketungguan di ditu tuh nya. Geus ah. Ampun aing usaha jeung Mang Cendol aing nyomana usaha mah meuni ti dara rungsuk aing ah. Mana Mang Cendol teh nya? Malah jalan duit tuh aprak-aprakan duh. Weh, ampun teh usaha jeung Mang Cendol aing mah ampun aing Ampun aing usaha aing Ampun aing usaha jeung si Cendol mah aing. Teu lian-lian usaha teh gagal, we gagal. Tapi untung sagitu nama manen. Heudeuh, wanian meuli sakieu. Kan ka mana di Mang Tumin teh dah? Aing. Alhamdulillah ya. Cek Mang Tumin. Kita gendang leutik ya laku gendang gede ya ka Mang Cendol. Bari jeung kitu ge ngan riweuh doang aing. Usaha jeung Cendol teh aing. Ampun aing si Cendol usaha. Karena naon wae diajakan kana domba. Usaha teh cenah leutik, padahal lumayan ya dah aing. Mang si Mang Tumin. Bron. Yeh, kebeneran ya? Di domba laku. Laku kasaha. Di Kamang Cendol kurang diusahakan. Adah. Kok aing jeung bagus ditawarkan ke haji di sama tak, bro, jeung haji. Yih, batur ingat tara urusan jeung haji. Iya, micung haji mah. Usut aing. Aing iya, iya. Dah, haji mun sagala rupa jeung urusan jeung haji. Tah. Maksudna eta dipanjer apa kabeh? Dipanjer iya tah. Terus kumaha cek si eta? Oh, nya kumaha engke deui sore deui engke cenah. Tah ieu karak gendang gede ieu. Genang gede, tempaing nempo. Itu mah lantar, saya dibengketan kayak kadeh tetalina. Buset, ya aing siapa? Yeh, udah meni bengket naga, iya meni ku baralak aing mah. Siapa lah, urupan power lepas ah, taran tumannya kal duit gede ah. Itu mah lantar, itung. Ini jangan butuh duit pisan deh aing. Tah. Itu diselapkan sawareh? Entah ah, set dengan. Kurang percaya kasih siapa? Yeh, bener ya, pona nggak sakit itunya. Ya, engke lamun dihimpasan, ku si Cendol. Usia cokot komisina. Oh, berarti orang komisi diri tuh, di Mang Cendol. Ngan aing ku mah ka haji. Duh, ka ni haji mah atuh. Di denge-denge teuing dah. Geus uing ku sakitnya uing buru-buru ya. Heeh, hayo atuh. Hayo. Hayo. Hat, aingnya. Rubah sagala laku si Imron deh. Aitan tuh dicokot seutik oge lumayan aing butuh banget atuh. Ya. Nih, kenaan mana di dia? Kenaan manuk, Mang. Aduh, aing ulah nangan mau di dia. Ulah di dia, kadieulan. Kadieu. Ya, ulah nangan manuk di dia dah. Emang kunaon? Sing karekan haji uing kana babak belur mah dah. Menggalak meureun bukana. Buset, eta mah haji woi. Mulai dua na galakna. Waduh, aing mah. Tuh, nangan manuk mah kadieu itu tuh. Di mana tah? Tuh, nah itu tuh manuk tuh. Oh, garang awi biasa nama. Tah, nah iya manuk masal daek nah eta. Oh, dirinya. Oh, menang-menang pentet kayak gitu mah. Oh, pentet bangsa pentet campuri leung. Wah, lauk nah eta weh manuk pokona. Manuk marulu. Oh, set deh. Hayu, kadinya tanya. Tuh, kadi itu tuh. Heeh. Kadi itu tuh. Duh. Aing saha di eta sagala neangan manuk jadi sepayangkan, poyongkon. Duh, aing por nembak haji. Porna teh nembak haji mah buset teh kariwo. Dah, aing mana si Tumin teh cetai ngajanjian di dia aing diuk aing ngalengoh di gagaleng ieu aing
urusan tuh jadi kos budak aing jadi ngagawekeun haji aing mah tuh ampun aing itu lain ngungkuk nama tuh asal geus kopeah na luhur ge tumin mah salah oh itu siga nama ye aing nya kok aing urusanna bener teh mun teu bener kok aing peupeuh wae lah kagok lah ye haji ka mana wae sih meni ngagawekeun ih pura je meni geus asar rek asar naon pan biasa aja urusan tenahan oh loba urusanan oh pisan ya aduh di hampura weng aja tah kedeng nah di hampura maksudnya ya gagal deh je ah tuh cek aing ini mau beres di wai asal dengan kedul orang makan ngambak ya dan nempok kopi asu kan eh ku naon itu sok hampura wai can lebaran iya aja masuk menang sok dipanjangkan teh janggut lah enak nu eta iya dipanjangkan teh eh nah sok kumah domba gagal je maksud ding bepopoh kali nak aing tos si Sarkim tos si Imron tos si Tumin urusan teh urus jereg kedengar aja cerita nak ya berarti si Imron cuman si Imron geus ka haji cenah geus ka sinaon eta teh mainan mere panjer ka urang gitu aing kitu masih kuat teu percaya ka aing pan ngaranana aing haji kuat teu percaya bang panjer bara duit didobel ka aing haji mah teu ngomong padul aing butuh pisan domba min aing geus kubatur je, kumaha tuh aing kitu mah. Aing. Geus malah bareres geus urusan teh geus ampun ah. Oke, aing nyangan deui domana lah. Geus aing teu percaya. Anu bikang anu majana di haji ha. Aduh, mending aing nyangan si Jabir urusan bari jeung kitu-kitu ge. Sok rada beneran si Jabir ah. Eh, hampura haji nya. Oh, geus. Anu majana di haji. Jadi urusan teh unu wejas hiji-hiji ge aing ah. Eh, najis aing ah. Tibang meureut mending aing jelema baleunghar onaman sate urusan jeung aing, tibang mararat kabeh. Unu eucereug lah. Terus, aing mau percaya yuk.